Aduh, siapa JR geus budak pedik tuh eh. Hah? Mah Eh, lain lain tempel tempel atau bukan bukan ka tukang bukan. Bukan sisa ka sisa ka sisa. Sakedeung nya kapan. Bukan bukan. Aduh, kumaha ieu euy. Parupa wae di lah. Kerjaan menang duit tadi. Beres. Beres. Buru buru bukan. Mas mana mana? Kan tadi teh dibikeun cenah. Ih, masih kurang mah tempel hungkul jeung STNK kan kumaha ieu teh. Oh, dibikeun duitnya dibikeun, Oh. kan dibikeun kan tadi teh dibikeun. Eh, aing ku teh hidangnya. Oh, dibikeun. Lah terus mana surat eta na atuh? Kemarin kumaha urang ngomong ke kota di wae STNK mah. Teuing tapi tadi dicokot dinganan jeung duitnya dicokot, STNK dicokot. Ah, mana tuh ku teu ah teuing mah teuing kumaha ieu mah ah lieur ah. Maksud urang bikeun. Tanyakeun ka si bapana tuh. Odang si eueuh atuh eta mah tuh. Hareup teuing kumaha. Kan tadi teh dibikeun cenah. Eh, cik urang oge bikeun duitna tempel pan dina muatan ge da ieu mah tuh wajar we atuh. Kumaha atuh? Teuing ah. Tadi teh dibikeun atuh da. Eh, soak aing mah kita boga naik teh ih. Terus ah.